sebelah abi teh. Sebelah. Ih, euweuh di dieu mah, ieu mah Indomar. Alfamart euweuh seblak. Eh, seblak mah di Bokir. Atuh bae teh seblak ge sepeda we warna pink. Astagfirullahaladzim, euweuh di dieu mah, euweuh sepeda, euweuh seblak. Buka cimulit di kan. Atuh bapak ih, masih bapak mah jahat. Astagfirullahaladzim, la ilaha illallah. Euweuh seblak di dieu mah, sepeda ge euweuh. Di dieu mah parfum aya ge. Tuh. Tingali. Tuh nya cek bapak ge, ieu mah parfum. Tuh. Tingali meuli beas di dieu mah, meuli kacamata ge aya tuh. Euweuh teh seblak, seblak mah di ditu tuh tuh tuh. Tah, ieu tingali teh, ieu teh minyak, minyak jelantah. Ih, bapak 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 ka dieu tuh, tuh tuh. Eh, astagfirullahaladzim, ieu mah sabun. Saya teh kenal make sabun. Teu make sabun ge alus sama ku tapas ge. Tuh power bapak, tuh power, tuh power. Power tuh. Ih, lain ieu mah. Yang maneh. Nah, maneh mah tong make sabun. Ku tapas oge bisa tae. Astagfirullahaladzim. Apa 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 apa. Bias we. Hiji. Aduh, bapak ge tara disabun. Aduh bapak ih. Bapak ge tara disabun teh tae. Nah, ih, tingalikeun hiji ye nya. Cek bapak ge naon geus tong ngilu ti tadi ngingin teh wae ka apa, ka Indo, ka Borma da euweuh. Neangan sepeda, neangan seblak. Rarane wae maneh mah tae. Nah, tong ngilu deui engke mah pusing bapak engke teh, engke dicoret ti nu kakak geura. Nah, kamu mah ngilu wae musingin bapak engke dicoret bener ti nu kakak. Engke moal bisa diasup ka nu kakak maneh teh. Tuh bapak tuh tingali teh abi oyong ye hiji nya. Ih, ulah cek bapak ge. Ih, tuh nya. Geus engke urang meser ka Ciroyom mah yang sebelah mah. Ka Mang Ian Bokir. Tah ieu we bapak hiji nya. Tuh tanu ieu tah. Ih, lain geus yang sebelah mah engke urang meuli ka ditu ka Cemulit. Tong meuli di dieu, di dieu mah mahal. Hiji we bapaknya. Ulah mah sia teh dibejaan tae mah. Ih, geus. Ulah, ulah, ulah. Ulah nya omatnya engke sebelah mah di ditu urang ka Cemulit meuli. Apa tuh hiji bapak, bapak, bapak bawanya hiji bae nya. Ya, ih, Eh, bapak kunaon hideung? Apa pakai hideung?